di alam asa jempling kurang kudu sing areling budaya di sini paling budaya Sunda kerurup budaya dengan sameme leungit urang jaga singgah resik budaya Sunda kerurup budaya dengan sameme leungit urang jaga singgah resik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun sadayana. Tampes. Damang modai. Alhamdulillah. Nya. Parogi sadayana tepang deui sareng cimkuring Mang Opai, Mang Modai, oge Kang Eeng, oge Kang Termos. Bubuk. Kang Bustom. Selalu setia. Asa uyup itu ya? Ayeuna mah eueuh. Aya Kang Bustom. Wengi ayeuna mah urang absen hiji. Aya. Aya anu ngiring ngarona langsung di dieu di Ya. tempat urang, oge anu ngiring di naon disebut katanya. Dumai. Nah, di medsos lah Nah. kita nya. Ayeuna urang kesumpingan rekan urang. Tos heubeul sepenap moal namina teh Kang Bustom. Nah, Ini sono. nya da mana Kang Bustom? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mamadai, Masuk naon di Bandung? maksud naon di Peuyeum. Peuyeum. Anger Peuyeum berarti nya. buat Berarti tiba heula anger. anger. Peuyeum mah Bandung gitu nya. Oncom. Oncom Bandung sami. Tah panginten parahi sadayana modai emot ka Kang Bustom teh. Kang Bustom mah kapungkur teh anu pertama kalinya baru daftar rekening lingkar ngadamel karinding. Oh anjeunna mah kapan buhan di SD na keterampilanna reng beunteun 10. 10 wae 10 keterampilanna teh nya gitu. Jadi ngadamel karinding anu pertama na teh baru daftar rekening lingkar teh Kang Bustom. Kitu nya. Sehat Kang Bustom? Alhamdulillah. Anjeunna teh nuju di ditu kapan nuju kuliah Ayeuna teh. di Bandung. Mudah-mudahan jadi dia punya. jadi dia kapan kembali atas lebaran gitu. Pas muncit lagi. Tos mencit Sawan Bustom. Berit. Berit. sakit beritnya. Jadi apa muncit reungit Sakit berit. Tanggu kaduana oge aya. Saha? Tos heubeul sami rekan simkuring. Osok penat aya siang, aya wengi mantara. Saha? Kang Elai. Alhamdulillah. Atau ya mesti galalai. Main enggak atuh? Ayo Wangi wae. puting we gitu nya. Cekat gitunya eta lah. Tah panginten nu katiluana mau ada aya tamu. Wala, eta teh perbatasan Brujul jeung Prancis. Brazil jeung Prancis. Brazil jeung Prancis eta teh. Eta teh rerehan enak leresan Gajah Barang. Saha Kang Agung hadir. Damang Agung. Alhamdulillah. Anjeunna mah jantan ieu. Orang anu kapercanten di pasantren urang di Ciampeng. Betul Kang Agung mah di mimiti masak isuk-isuk tapi ka sore beutik masak teh aya gitu. Pasantren teh kitu nya. Kalau cek pesa kolot mah jadi canoli. Nah, iya jadi canoli nya gitu. Mata ieu mah Kang Agung mah di pasantren teh ngajina teh lain pas luan perudul gus lain. Hari naon teh? Moran jurusan kastrologi. Nah, cara memasak Kang tumis tah. Apaleun Kang Agung gitu. Tah Kang Agung masak tumis hateup kumaha? Cing pakai GS kan. Itu GS hateup. Duh, GS hateup. Manggula eueuh aya mana biasa menuju sibuk teh di dinya di warung gitu eta. Tapi separoek kan? Paroeknya? Paroek. Oh, panayeuna mah. Iya, kapan Oh, proyeknya teh. hari kurban mapan sok seueur nu tarutu gitu di warung nasi kayak gitu. Sebagai daging we. Ah, eta gitu. Modai
Wilujeng Wangi cenah kaya ka Haji Awal. Nah, pangintan Di Majalaya. orang sapa heulanya pemirsa anu dina Facebook mah Kang Ker. Terus marajo ti Terus Oh, marajo. terus maroskeun gitu. Kang Haji Awal di Kang Majalaya. Haji Awal di Majalaya. Nuhunkeun ieu cenah request daun puspa. Olah daun puspa. Keun Aya ge daun pulus. Kenapa keun kumaha orangnya gitu kan. Anu salajengna Kang Eng tadi wae. Ibu Sinta di Ibu Borolong. Sinta di Borolong selalu kieu aya we tiap wengi kawan. Ibu Ucu oge di Perum Sukawening Tasik. Ibu Ucu di Sukawening aya wae. Yang manggil Ucu. Aya deui. Pak Edo Pak di Rancapaku. Mugian Ras Damang. Mudah-mudahan singkat damangnya Pak Edo gitu eta. Ibu Atin di Perum Batara, Kota Ibu Tasik. Atin di Perum Batara. Oh. Di antos puding pelangina. Rainbow. Rainbow. Lain bong. Lain aya namanya eta naon teh jajanan puding pelangi gitu. Pan ngai baheula Ini teh mun katumiri. Katumiri, Iya, makan tumiri gitu nya. Teh Resti di Siak. Wah, Oh, di Riau. Ieu mah teh Resti Ageng. Teh Resti Ageng. Di Riau. Wilujeng Wangi. Wilujeng Kang Wangi. Adim di Bekasi, Wilujeng Wangi. Kang Adim di Bekasi. Eta ieu mah nu selalu mararencong mana anu setiap urang siaran atau setiap urang ngayakeun acara ngarona teh ieu mah selalu ada. Ya Mang Aso di Cinyawar, Garut. Oh, Bahasa- ya. Bahasa Kang Opai moto teh video teh gini mah lah. Menuju itu teh nya. Eta hatur nuhun ya biasa ngiring manco kitu eta. Anu salajengna modai painten ke oge sok naruturkeun anu rongton teh Ah, kitu ya, nya. nuntut. Nuntut sok naruturkeun. Ta panginten parogi sadayana dina wengi ieu wah sim kuring Mang Opai sareng Mang Modai panginten bade ngaguar di wae. Kabar naon aya? Ayeuna mah masih kena seputaran Tasik kene. Oh, gitu. Pan kamari panginten urang teh tos ngaguar hari jadi Tasiknya. Sabudeureun Tasik. Aya nu ka kantun mah. Naon? Wisata di Tasik acan kasebut. Nah, Aduh, bisa. Gusti. Ayeuna bade di mana? Bade ayeuna tah janten paraogi sadayana sim kuring mah panginten dina wengi ayeuna sareng manggodain teh bade ngajak ngobrol balaraya dina wisata Tasikmalaya khususna curug. Curug. Bukan curug. Curug. Satos curug ke gunungnya. Nah, tos curug gunung, tos gunung ke kuburan. Gitu. Oke, panginten. Eta mah rumah masa depan atuh teh. Oh, rumah di sana pangintennya. Tah anu wengi ayeuna mah moal urang teh nataan curug. Curunya nataan curug nu aya khusus di Tasikmalaya. Nah, kitu. Kunaon? Kumargi peken sim kuring panginten di leresan Tasik gitu. Tos jatuh kewajiban urang teh nya sebagai orang Tasik kudu ngorbitkeun Tasik. Nah, Kenalkeun Kudu gitu kenal ke we. Tasik. Mohon. Laras pisan. Ai Kang Elai mah wadai. Mbak, Ayeuna teh terkenal. terkenal di mana? Di dunia dan di Eh, akhirat. can gaca. Acan di akhir. Asa di dunia. Oh, kalau di dunia. Eta ge kakaras. Di toko-toko dan di baru-baru. Terdekat. Jadi Kang Elai mah eta teh anjeunna teh masih kene mahasiswa. Oh, aya di gerakan mahasiswa. Mahasiswa. Anu nuju teras-terasan merjuangkeun aspirasi masyarakat. Oh, Urang doakeunnya ku urang sing lalancar dina urusan. Amin, amin, amin. Sing Sing sireumeun eta. Atur nuhun, atur nuhun. Tah eta. Oge panginten anu salajengna deui urang salaku urang Tasik, panginten tos jadi hiji kewajiban urang. Kanggo ngajaga, ngarawat, naon wae, ngalestarikeun. Naon wae anu aya di Tasikmalaya. kekayaannya, kekayaan Kabu alamnya. karanana ti mimiti bahasana, budaya, adat, sanis kanten. Alamna kitu eta. Kapan nu ninggalikeun modaynya tos rada laas mun cek Kang Eng mah. Laas kitu sanis kanten teh. Boleh ya, sih. Boleh. Ari rugrug mah teh acannya. Ulah? Rugrug mah teh acan. Acan. Mudah-mudahan ulahnya. Ulah. Tapangitan di sagedengan eta parogi sadayana sim kuring panten bade promo heula nya alasan sim kuring teh ayeuna mah kieu Kang Elai, Kang Gustaf ya Kang Agung, oge Kang Ubu. Pan biasana mah di baturan di dieu teh ku bintang tamu. Bola. Kenapa lowong nih? Alasan bintang tamuna ieu nuju lebaran keneh sadayana. Pas sim kuring direncangan ku ieu modai. Saha? Iya. Nah,
Palang bisa dayana khususna panginten pamiarsa anu di luar Tasikmalaya, oge di luar Ciawang pada khususna. Sim kuring sareng rekan-rekan ieu teh geus aya tim kreatif atau mana geus aya nu ngurus, aya nu sari-sarina. Pan baheula mah ku urang. Panggung dijieun ku urang, nya dirugrugkeun ku urang atau ditonton ku urang. Nah, ayeuna mah tos aya tim kreatif, tos aya manajemen. Piduan ti sadayana, mudah-mudahan manajemen ieu sing lancar gitu. Amin. Tah naon painten anu bade di saurkeun ku simkuring ayeuna mah pagi sadayana tah khusus kanu osok manco dina ngarona bilih ieu mah tadi kaharewasan simkuring bilih cenah pangiklankeun cenah kaos gitu. Tos aya kaos ngarona sapertos ieu kaos ngarona teh dipayuna ieu ngarona ngaguar obrolan budaya Sunda. Sabaraha cenah pangaosna eta mah kumaha ngawe? Sabar apa eta? Terus aya saha teh batinya. Jigana mah nu nanyakeun teh di dieu. Kes jigana. Di dieu mah. Tah panginten perkawis pangaos mah eta tiasa komunikasi sareng Kang Eeng. Tapi di Facebookna Kang Hen mangga panginten tos tiasa ayeuna mah dipesan gitu. Sistemna mah mangga nyangakeun tanya gitu ka Kang Eeng tapi ka Kang Hen. Eta panginten beres tugas iklannya. Ari Kang Ubuk sami ke Kang Ubuk oge. Sami, mangga panginten atanapi tiasa menghubungi gitu ka Facebook Karinding Lingkar. Oh, itu. Ka Facebook Kang Hen tiasa gitu eta mung panginten oge anu dikhususkeun pisan mah ka Facebook Kang Hen gitu. Siap. Didinya gitu-gitunya. Siap. Siap. Naon teu siap? Siap gitu nya. Tah panginten parogi sadayana ka sabada atot tentunya beres tah kewajiban teh urang teh ngaiklankeun. Anu kaduana tah urang teh kedah nyaurkeun ka balarea. Urang teh panginten ieu teh acara teh nuju live di Facebookna Kang Hen. Terus dibagikeun ku Facebookna Palawagi Kompak gitu. Dibagikeun ku Facebookna anu marancong. Tah ieu teh para wisadayana panginten sabadana ieu acara teh tiasa ditonton ulang Kang Engnya di mana di YouTube-na Karinding Lingkar. Kantun subscribe, naon cenah wadah? Dikait. Subscribe sok karese nyebutkeun subscribe-nya kitu. Bahasa Sunda naon atuh? Naon nya cek bahasa Sunda mah kitu we lah nya. Naon Kang Husam cek bahasa Sunda mah? Bahasa Sunda naon pencet anu beureum. Pencet beureum gitu. Pencet anu beureum gitu. Tah sabada di subscribe, klik langsung gigireun teh aya ning jiga kolotok meuning eta teh lonceng dihurungkeun treng supados naon Keleneng tukang eta supados para pamirsa tiasa uninga naon wae anu aya dina Karinding Lingkar teh eta. Oge panginten aya deui naon pertarosanana naon cenah manfaatna ngaklik atanapi subscribe akun Karinding Lingkar teh gitu. Oh, udah terang atuh. Mau kedateran palawatinya supados ulah ujugnan ulah asal pencet begitu. Tapa yang tadi na akun YouTube Karinding Lingkar oge dina Facebookna Kang Hen oge eta teh simkuring sareng modaya pada khususna teh diajarnya ngaguar obrolan budaya Sunda. Sanes kantan wae anu berkaitan sareng Sunda, panginten paralogi sadayana tiasa ngadamukeun oge tiasa masihan masukan. Gitu. Di atas eta. Selain ti budaya ge tiasa kan masalah sosial, gitu. Masalah wisata sanis kantana. Tuangeun pan kamari atosnya urang diguar. Tah panginten nah eta salah sawiosna mangpaatna panginten saalitnya salah sawios manfaatna teh eta panginten pagi sadayana kitu. Simkuring atuh panginten upami didukung ku sadayana insyaallah nya kitu bertahan simkuring teh teras-terasan ngabuat obrolan budaya Sunda. Tah sakitu moal lah panginten kabubuka namanya. Kanggo awalan panginten perkenalan sareng bubuka sakali deui panginten insyaallah simkuring euna bade ngaguar curug nu aya di Tasikmalaya anu tiasa dikunjungi ku para hadirin sadayana sareng anu minat bilih bade sarumping ka Tasik simkuring we diwartosan. Ayeuna mah urang salang heula ku hiji lagu. Lagu naon? Terang kemudian. Ieu teh lagu ciptaan. Wah, ieu mah ciptaan.
ciptaan Kang Eeng, iya mah. Wah, Lagu hebat. laguannya Lagu sok gerata. Haneut. Haneut. Ieu teh pagi sadayana urang sareng heula ku kawih judulna Tasik Nu Urang. Oh ya. Ngalereun biasa. Pan biasana mah Persib nu aing, da ieu mah Tasik Nu Urang. Persib da geus aya acan. Acan tuh kan jangan Twitter. Biasa sok ngabeja mun Persib teh nya. Tah paling teu pagi sadayana ieu teh salah samios paling manawi katampi ku sadayana para pamiarsanya moday. Oh. Ieu teh lagu ciptaan Kang Eeng katanapi Kang Hen. Anjeunna teh panginten sok sanaos moday, sok sanaos anjeunna teh orang Garut. Tapi tos lami di Tasik asa geus urang we masih gitu. Tah mata panginten anjeunna teh nyiptakeun judulna Tasik Nu Urang, Prung Mang Oday. Dikaleren Singaparna alamna endah kacida hiji tempat anu nanjung katelah gunung galunggung sasakala lemah Tasik tempatna gegarahan juang siri tempat anu resik sengitna mata nyambuang Tasik Malaya nyangga budaya Tasik Malaya tempat wisata Tasik Malaya nu balarea urang jaga ti ayeuna Tasik Malaya nyangga budaya Tasik Malaya tempat wisata Tasik Malaya nu balarea urang jaga ti ayeuna. Dikaleren Singaparna alamna endah kacida hiji tempat anu nanjung katelah gunung galunggung sasakala lemah Tasik tempatna gegerahan juang ciri tempat anu resik sengitna mata nyambuang Tasik Malaya nyangga budaya Tasik Malaya tempat wisata Tasik Malaya nu balarea urang jaga ti ayeuna Tasik Malaya nyangga budaya Tasik Malaya tempat wisata Tasik Malaya nu balarea urang jaga ti ayeuna. Tah eta moday lagu nantenya kumaha tah Kang Elay? Rawaseun geus kita lo. Cing ada bali dua deui mah. Terus kana bala-bala. Nya. Tah painten parogi sadayana eta simkuring nemean ieu teh. Munggaran gitu. Hadeut keneh pisan. Hadeut keneh. Tempian. Temian. Kang Elay nya. Tah painten ieu saparagi sadayana ieu judulna Tasik Nu Urang. Nya mudah-mudahannya painten ieu teh lagu teh tiasa janten wawakil rasa urang keur ka Tasik gitu. Tah panginten urang prung wae urang bahas urang tataan di mana wae atuh curug naon wae namina curug wae Tasik teh gitu pangintennya simkuring di dia parantos ngareview moal. Kayak nge-review Udah hese atau simkuring teh ongko sebutkan orang Sunda nya enggak bosan tapi dah hese gitu teh nya
Namun cek pengoda yang istuni. Ini jenis doang. Iya gitu. Tah panginten tos diri poe kusim kuring pengen nyanak dina sababaraha referensi. Utamina aya oge anu parantos kasumpingan kusim kuring curug ieu teh gitu. Dan tentang untuk beja wungkul gitu. Anu kahiji mau ngadai. Nah, tah Anu kahiji nyata aya curug Cihanjuang. Curug Cihanjuang teh ieu lokasina teh di Desa Santana Mekar, Kecamatan Cisayo. Cisayo. Katangi. Anu katangi gini. Kang Oh, Atep. iya Kang Atep di gagah-gagahnya tuh. Lu kageugeus curug eta teh kakak. Nya eta Kang Atep tapangitan di dinya salah sawiosna anu karepieun kusim kuring teh Curug Cihanjuang Desa Santana Mekar Kecamatan Cisayo. Kita nu kahiji parogi sadayana, anu kaduana urang langsung wae nya. Anu kaduana teh aya ngadeukeutan ka balai dieu mah teh. Nawat teh Curug Ciparai. Curug Ciparai teh mana? Curug Ciparai teh aya di Parentas Cigalontang. Anu aya jembatan teh sanes teh. Teras. Pokona mah saeutik teh bros ka Garut we. Buligir gitu. Da kumaha di teh? Buligir cenah di Pemajang. Ke tempatnya itu cenah di Buligir. Alah, kumaha Kang tiris. Tuluy anu kadua di ditu bacana bisi hayang apa sama maneh naon? Awewe kabeh dibuligir. Ari pas dia teh kampung buligir. Ah di Baranju ya ngarep dengan gitu. Eta geus ebet ka Mang Atep deh. Naon tah? Nya bulan madu teh di Buligir. Tah pangitan Cigalontang oge salah sawiosna eta teh. Salah sawiosna curug seueur keneh di Cigalontang oge kitu eta. Sapatorkeun Cisayong tadi seueur keneh eta. Salah sahijina disebatkeun ku sim kuring. Da ditataan nomor wah Mau beres saung itu teh. komo dilumpang ke Wah. teh kitu. Tah pangitan salajengna urang telehkeun wae. Anu katilu tah sim kuring oge ieu teh namanya nguping. Naon? Ieu mah matak direview ku sim kuring oge. Naon cenah eta teh? Curug Ciletak. Nah, palingan mana eta Ciletak? Kayaknya juga nanya. Di sawah sanes. Ieu mah leresan Kampung Cieceng, Desa Sinang Asih, Kecamatan Cikatomas. Cikatomas. Oh, Cikatomas. Acan Kang Elanya. Acan. Aduh, ieu mah jigana mun ka Curug Ciletak balik ka. Jika teh mau lompat teh. Eta Kang Tesa anu di Bandung teh anu di Pusong nya. Orang Cikatomas. Wong Cikatomas. Wilujeng wengi Kang Tesa. Wilujeng wengi kademi eta ngawiyat Ciletak teh. Curug Ciletak. Kade ulah lolodokan. Kampung Cieceng, Kampung Cieceng mah musim kuring sering nguping. Kampung Cieceng nama gitu eta desa Sinang. Ciletak nama asalnya Ciletak mah. Pangitan endahna kabina-bina. Tah pangitan di dieu oge aya anu kaopatna moal. Anu kaopatna di dieu aya Curug Cimanintin. Eta palingan mana? Curug Cimanintin mah eta teh Desa Mulyasari, Kecamatan Salopa. Di Salopa. Teh Ipit ya Kang Ela. Teh Ipit di Salopa. Wilujeng Teh Ipit. Wilujeng wengi teh Ipit di Salopa. Bakal nonton. Ya, gitu eta. Jantos kaduna eka. Curug Cimanintin painten eta teh anu aya di Desa Mulyasari, Kecamatan Salopa, Kabupaten Tasikmalaya. Oge painten di dieu aya deui nu kalimanna nyaeta Curug Ciwatin. Curug Ciwatin teh ayana di Lingga Laksana Cikatomas Cikatomas deui. Cikatomas leubeut atuh nepi ka curug naon ya? Deng. Deng. Aya lain deng. Deng. Nepi ka curug deng oge aya di Kena masak rencang. Amongnya ke curugnya tuh. Bukan ke curug kadinya. Ieu mah deng di dinya teh ieu masuk aya caah deng gitu. Lain dahar. Nanti deng naon gitu. Pada usum ieu nya. Usum daging. Tapi ternyata Curug Ciwatin ayana di Lingga Laksana Cikatomas. Curug Tingting. Oke, pangitan parogi sadayana di Cikatomas pada khususna teh anu tos ka amprah tu sim kuring.
curug-curug seueur teh manawi di review 2 tempat cika tomat teh. Tah panginten anu utamina mah para wisadayana dina ngalestarikeunana. Da kumaha ge panginten kieu kangenya. Upami panginten aya wisata teh kitu nya. Hiji kebersihan. Wah, kudu ekstra gitu teh. Kedua jalan, Kedua akses jalan. Gitu. Infrastruktur cek lain mah. Terus panginten tantos ari tempat wisata mah eta teh pasti ngundang jalmi-jalmi dan hoyong kadinya teh anu jajan, anu wah sanis kanten, anu mojae teh asa. jadi kan tiasa kamu nanti ke masyarakat setempatnya ningkatkan ekonomi masyarakat setempat. Sakitu pisan. Mata panginten di ropea usaha urang sebagai masyarakat. Sarumping ngan hiji panginten pesan simkuring mah sakumaha pengalaman sareng rekan-rekan sadayana anu kedah di tegaskeun teh di dinya teh nyaeta naon hiji norma agama. Gitu pan urang mah tasik mah religius Islam gitu eta. Iya tos kakoncara ka Terus anu kaduana norma adat. Gitu adat teh panginten nya kedah dicepeng hartosna panginten nya kapan akhirnya modalnya untuk saeutik curang nu kasurupan di curug anu ulah sompral naon cenah hayang jeruk super wah eta surupan eta mah teu suruh gitu eta ulah sompral teuing sor hiji norma agama mah tantosnya eta nu utami kedua norma adat nu kateu norma hukum oge kitu mata panginten kapala wargi-wargi anu nuju naon disebutna anu nuju ngelola nya tempat wisata keamanan kenyamanan wah udah ditingkatkeun saperti itu kumargi naon kumargi upami sanes kanten neme araya ditegakkeun ti kawit norma adat hukum agama sareng sosial sanes kantena pengunjung teh nyaman baratah bakal ningkatkeun kana naon ekonomi masyarakat teh teras karena pendapatan daerah gitu pendapatan daerah gitu modal. Tah panginten anu salajengna ieu ngait sareng tembang anu bade dikawikeun bakrik ngait. Biasa ngait mah useup biasana. Bakrik useup ngait. Tah panginten hiji salah sawisa teh aya hiji curug anu di Galunggung. Eta mah paratos kakoncara. Wah, tos arapaleun eta mah. Curug naon satu acan curug nu ayeuna rame, curug Panohongan. Nah, di Galunggung. Di Kalong. Tah panginten biasa mah ka mubuk satuang tong. Eta teh aya di Galunggung pariwisadana. Tah satu acan diteraskeun pariwisadana kana ngaguar deui curug-curug nu aya di Tasikmalaya pada khususna panginten urang selang heula ku Layung Galunggung. Atuh wah Kang Ela itu tos aya nu ngaen tos kali mah gitu. Layung luhureun Galunggung marengan wanci sareupna surya ngempi pabuburit pamin kacaangna beurang duaan waktu harita babarengan nyulam cinta bari pinuh pangharepan bagja pinuh tinekanan layung luhureun Galunggung kunaon leungit teu pamit boat teuing cinta urang
waktu harita babarengan nyulam cinta bari pinuh pangharapan bagja pinuh tinekanan layung luhureun galunggung kunaon leungit teu pamit leungit teu pamit moal teuing cinta urang moalana papanjangan layung luhureun galunggung undurna kawas nu pundung kawas nu pundung bawa pasini ngajanji kapupus moal ngajadi Eta hiji tembang, hiji kawin moda, judulna teh Layung Galunggung. Tah galunggung mah moda parantos dinyanyikeun ku sababaraha seniman. Wah, anu kahiji Deti Kurnia. Deti Kurnia. Anu kadua almarhumnya katanya almarhum Deti Kurnia. Kang Terus Darso, Kang Darso. Terus non Rafika Rika Rafika. Wah, Teh Ika oge ngiring kan. Teh Ika. Wilujeng wangi teh Ika. Jeung bengi teh. Wilujeng wangi kabah mus. Abah, wah, bagus ya. Aya maca. Bilih peryogi upacara adat siraman sakantena. Aya bagus aya. Bah, Tah panginten paragi sadayana tadi kusim kuring anu pang terakhirna disebatkeun Curug Panohongan. Curug Panohongan di dinya teh ayana di Galunggung. Sateu acan curug-curug di Tasikmalaya mulai kabarukan. Curug Panohongan, wah, tos Kakoncara. tos ngajomantara. aya pami Curug Citiis paling mana tuh? Curug Citiis mana Citiis? Citiis. Kita matak sok hayang seuri ka Citiis sama mana? Orang ngeum cenah di Citiis teh. Kumaha? Hayang haneut cenah ngeum mah di Citiis. Ah, cenah teh. Hot-hot bener aya. Sapertoskeun di Garut aya Kumaha? panai di urang mah digodog teh panas. Di Garut mah digodog teh tiris. Kalau truk Kumaha Di daerah suci teh di daerah suci tempat ieu teh tempat ayo cenah urang jalok. ieu kagodong Godong jalan nocai. nya. Haneut. Nah, ini dia Gratis kan. Eta mah digodog mah tempat ziarahnya. Mun tempat wisata ziarah itu mah Iya. oke. Ta panginten di ieu oke. Upami di Tasik mah nya pan digodong deh mah. Panas. Wah. Di Garut mah Lu digodong. tipu mah. Sok inget klub ganyol kamu Klub ganyol. Aduh terasa mana ya? Sok teraskeun. Araskeun panginten para wisadayana anu ka sabaraha tadi teh nya? 7. Anu ka 7 di dieu kasebatkeun deui moda. Naon? Curug deng-deng tuh aya Deng ragi Di mana ieu mah? Tah ieu teh benten desa, ieu mah Desa Tawang, Kecamatan Cikatomas. Cikatomas. Kita maskeun Cikatomas perbatasan Panca Tengah. Kumargi Cikatomas teh kapan pamekaran teh Oh, sareng Panca Tengah kitu eta sapertoskeun urang leuwih sari kapungkur mananya mohon sareng Sariwangi. pada kemang Berarti leuwih sari teh bagi tilu atunya. dibagi tilu eta teh kakek Pakat kulega jeung bakat kolega leuwih sari mah dugi ka ayeuna oge polsek leuwih sari mah mung polsek mung hiji tilu leuwih kacamata. sari Leuwih sari mah dugi ka ditu teh kecamatan wilayah teh. Kakudang di Pengkar nih kan. Nuhun. Leuwih sari eta ka ditu. Pangkeureun Kudang teh kaget eta teh Desa Arjasari eta desana teh Arjasari eta teh moda kitu eta. Tah panginten anu salajengna sah di dieu aya oge anu katujuh teh Curug Gado Bangkong. Wah, walah Gaduh bang. Gado Bangkong. Ai Bangkong aya gadoan. Aya. Aya. Abi nu teh gadoan. Juga aya gadoan nya gitu. Jangkauan.
Tah di mana cenah eta Curug Gado Bangkong teh moday? Ieu teh masih kene di Santana Mekar Cisayong. Cisayong. Lah dan Cisayong deui. Ya, kita. Lajengkeun panagi sadayana. Mana salajengna nomor 8 gitu aya namina Curug Badak. Curug Badak. Badak tuh. Iya. Badak moday mah. Badak mah. Aya. Curug Badak ieu mah Sukamukti Cisayong. Cisayong. Benta desa tadi mah Santana Mekar, aya mah Sukamukti desa di Cisayong kene. Apaan bahasa camping teh ceket eta. Caket eta. Gitu. Anu salajengna di dieu pangintan pagi sadayana aya Curug Sawer. Palihan Curug mana? Sawer mah di Palihan Mandala Mekar Jatiwaras. Di Palihan. Tadi itu kaki dua. Tadi itu. Jatiwaras. Jatiwaras. Jatidaman. Jatiwaras desana Mandala Mekar. Gaduh rencana sim kuring gitu kaela ya rencana. Aya. Ya pangela wah sudah malah melintang di kuring oge. Ulina leutik-leutik geus jauh ya gitu. Anu salajengna moday nomor 10 di dieu teh aya Curug Putih. Palihan mana eta? Curug Putih ieu teh di Sukamukti desana kecamatan masih kena Cisayong. Oh, eta Cisayong yang bukannya ke Curug. Ya, buat atuh anu tah di dieu ge panginten disebat teh kunaon disebatkeun Curug Putih di dieu teh si cai anu nyurugna teh eta teh ditinggalian teh asa bodas. Bodas. Bakat ketarik teh. Bakat utarik eta teh adalah jingan teh. Deui ditinggalian teh bodas kitu eta. Maka disebut Curug Bodas. Jigana meureun kitunya penamaan curug teh. Seperti tadi meureun Curug Sawer da nyawer. Kan anu bingung eta Curug Gado Bangkong. Mah. Jadi iya siga bangkong jeung eta posisi ieuna, posisi tekstur ieu. Tapi pasti aya eta. Aya pasti. Aya sasakala Ada pati-pati aya Masa karangan. pati-pati bingaranan jiga kitu. Mun eueuh kakaitanna gitu. Daya sasakalana nya. Daya sasakalana kitu. Tah panginten saperkeun Curug Badaknya. Wah, Pasti aya panas. aya badak. Yang ada badaknya. Nah, itu tuh. Ada badaknya cenah gitu. Eta mah iklan dikasih lihat. Aing gusti. Tah eta pergi sadayana panginten anu salajengna urang dipercepat wae. Di dieu teh anu ka-11 eta Curug Patapaan. Wah, warna ge Curug Patapaan udah ya Patapaan. Tempat semedi juga namanya. Tempat semedi Sama desa Jawa. Santana Mekar di Cisayong. Cisayong. Iya banyak. Anu ki beunghar ku. Jika nama Kang Atep sok tapa di dinya juga nama. Mohon juga namanya. Tah di dia aya oge ya. Ieu mah rada aneh namina teh ya. Naon? Curug Gegebos. Untuk itu gebes gitu. Amit ampun. Gitu nya. Bukan berbegitu bukan. Aduh, nya curug. Bos. Tapi namina teh Curug Gegebos. Eta teh ting tarik ting ngagebos. Saina atuh paling Di mana cenah ieu teh Kang Elay, Kang Eng? Ieu teh di Desa Ciakar 3. Kecamatan mana? Cisayong. Aduh, eta Cisayong. Mata Cisayong mah tuada ngabangun stadion. Cisayong mah lain stasiun kan stadion. Di stasiun lah. Stasiun. Tah di dieu aya keneh deui nu ka-13na Curug Terep. Iya mah Untawe aya mah. Sabab terep. Sari oge terep wae kitu nya eta. Kita di dongengan sireum eta mah. Buah naon moday anu nitah gacang 66. Padahal mau pemain kuis yang hadiran teh kawas. Abi kawas. Teu jadi kuis teh. Curug Terep moday. Kunaon disebutkeun Curug Terep eta mah pinten dukan naon sumpingan we ka ditu. Tangtos aya sumber informasina. Jadi dia teh Santana Mekar kene Cisayong kene. Ya mah Kang Atep ingin kawas juga no. Tah, ayeuna mah aya anu benten. Naon? Ieu mah Curug Cipinaha. Kan arti ngaran geus nah, cenah kitu. Duh ka. Curug Cipinaha eta teh lokasina Desa Malatisuka di Kecamatan Gunung Tanjung. Gunung Tanjung. Kidul deh. Kidul, Mananjaya begitu nya. Kali di itu Mananjaya Mananjaya, nama dekat Cimahi. Kamu Jaya kali Mananjaya. Bapak naon ngaranna teh?
Pak Oman. Pak Oman. Jadi dia lagi Pak Oman. Jadi peas. Jadi dia juga dia aduh. Dua kali mah. Teta di Gunung Tanjung kalau misalnya apa yang aya apa itu oke aya. Tah di dia aya oge hiji deui anu hiji deui dua deui. Desa Santana Mekar, Kecamatan Cisayong. Curug naon? Curug Entep. Enten. Kade. Remeh. Ulah kadinya. Ulah kadinya. Ngomong make senop lah. Karena gawir kan dia mah. Kata mah 17 tahun katamon. Curug Entep aya di Desa Santana Mekar Cisayong. Cisayong. Tah nu mata kelas sebat-sebatna. Di Santana Mekar eta nu kasebat lainnya. Katalah Santana Mekar nya da desa ge tos Santana Mekar. Santana. Santana teh Ari Santana teh brodona dina pewayangan mah ibarat satria. Oh, Satria, baik. Jantara, Santana gitu. Ai Mekar kapalnya Luas. pantas paling jadinya mah Desa Santana Mekar mah beunghar ku Curug Kecamatan Cisayong oge kan kitunya mata pada salah sawios desa Ajeng. biasa ngabangun kecamatan gaduh eta stadion standar internasional teh di Cisayong bakal misalnya. Tah panginten anu terakhir di dieu teh Curug Batu Niungan. Curug Batu Niungan teh di mana eta Di mana teh? eta? Santana Mekar Cisayong. Kecamatan Cisayong. Cisayong. Gitu eta. Kunaon cenah di Leuwi Sari teu aya? Aya. Curug Upaya kuda. tugas urang mah ngorbitkeun heula batur. Anu kaduana kapan anggar upami hoyong rada terkenal pan anggar kedah didagangkeun nya ku masyarakatna. Aya di Leuwi Sari teh nya ngomong. Aya. Aya curug naon ngomong. Malah ganti teh nya. Curug malah ganti. Ganti aya itu sanis kanten eta panginten Oh, di Dirgahan. peryogi oge tah kurang disebat ke di ropea dugi ka masyarakat teh haruningan tah kitu para wisadayana. Nah eta panginten munai salah sawios sababaraha Aya anu di Kersa Maju teh curug naon tah? aya di Kersam Naon, mah aya Curug Canung. lamun Mang Oday hayang nyanung kali itu curug Canung ngaranna gitu. Ulah ah. Bukan apa sebenarnya. Eta teh disebutkeun teh Curug Canung. Tah Curug Canung teh palihan Kersa Maju Kecamatan Cigalontang. Cigalontang teh. Eta tungtung eta Tenjo Waringin. Tenjo Waringin kemarin itu. Didinya panginten Sareng gunung caket. Aya cenapa ieu di Leuwi Sari teh Curug Pamutuh. Olah Curug tuh nya. Cigadong. Oh di Cigadong. Eta teh paling dieun geger Hanjuang. Paling dieun geger Hanjuang. Aya geuning. Aya. Oleh gitu tah kakuareng. Maka panginten urang sebagai urang Leuwi Sari, ayo urang dironyatkeun. Tah. Gitu eta pagi sadayana nya. Tah Leuwi Sari aya atuh tangkos pagi sadayana upami ditataan mah salengkapna sarincina sadetiana curug-curug di Tasikmalaya seueur pisan. Sur. 30 Lampung tepatna. Langkung ti 30. Tah panginten insyaallah eta teh akses-aksesna parantos biasa di Tinggal di Oh, biasa biasa dijangkau gitu eta itu nama pagi sadayana. Tah eta mangga insyaallah poe di Tasikmalaya dina cucuruganana moal mengecewakeun nya mana gitu Tasikmalaya tah warung Tasik kudu reueus dan nggaduhan curug-curug gitu eta. Tasik nu urang teh apa? Tasik urang kantun tugas urang naon ayeuna? Ngajaga. Ngembangkeun sanis kanten gitu eta. Tah panginten parogi sadayana anu masih kene wanco, panginten Kang apa? Pun di Cawang curug teh ya. Aya curug eta we biasa nu ali cek make nyurug teh. Kamu pacoran Aya ge leuwi. Leuwi. Ayo terkenal nuju alit kim kuring. Leuwi kuda. Siun. Alit, cuy. Lain kuda. Ai keur alit mau wadah. Udah tuh.
ngarojay didinya ning salega teh wahangan teh modal gua lama. Saya nama. Nangis gede mas. Ya udah terkenal pun lebih kuda tuh naon deui nya urang teh geuning. Dewi Putri mana di Dewi Putri. Seueur lah eta. Tah geuning carita-carita baheula teh nya anu ku kolot osok disebut-sebutkeun kitu teh eta teh ngobrol jeung Kang Eng kamari modal. Ya, kumaha? Nya cenah hoyong di guar cenah engke ka payuna. Ya kedah. Di guar teh naon wae cenah basa-basa kolot anu neurak baheula mah. Nya babasaan sapertoskeun Pamali. gitu. Tuluy cenah bisi naon nya pamali lah. Naon cenah sanekala, tuluy pamali naon. Tuluy kumahonam teh naon cenah hoyong dibahas eta teh. Aya dengan kita urang. Gerak urang cenah bisi katinggalan ngaluluh tanu cenah. Ame nguping nggak eta lah. Ulah cari ngelawang panto cenah. Pamali. Bisi nongkrong jodoh cenah kitu. Ngalangan jalan. Nah eta. Nah, eta mah kada sareng ngobrolna sareng Mbah Mus eta mah. Ki ajak Mbah Mus ka daerah urang teh ya. Jantan aya nu ngarequest pemuda. Kumaha? Nya cenah pangbahaskeun eta. Pamali. Kumargi basa-basa eta teh tos laas. Oh. Pan baheula mah cenah teurak nya. Teurak. Pamali. Jadi kasihan teh. Kadang ulah ngomong, kadang ulah ngomong jorang pamali. Nah eta atuh da di Sunda mah khususna di Ciawan pada khususna tong bujeng-bujeng kitu modal budak baheula mah disiksireun. Hari saya putri bi kasieun. Putri bi teh. Anu pokok mah Aduh, tah jadi kumaha teh RI ke 31 kusabab hiji berita ka tiluna. Kusabab diterapkeun teh dina baku Iya, betul eta betul artaman emang aya. betul artaman tos teu aya eta Aya. Ini kitu kan Jantan pabrik mie eta. aduh Kan? Pabrik mie eta teh. eta teh nepi kala muncul uleul masuk uleul sok aya jeuring eta teh gitu Awas bisi aya. hari saya putri bi aing teh Put RI 31 nya hiji pergi tiga putri bi kapan kapungkur mah orang Ciawang geus harieun ngalewat ka dieu teh Ciu tirpi. juring putri bi jadi mah terkenal urang Ciawang Lebak we ke 15 sebutkeun we putri bi da serius ngagaduhan sejarah orang Ciawang Lebak mah sareng batu artaman aja eta aduh Ciawang teh dilawan. Ciawang wow mesti Ciawang. tegalna para ieu nya nyawokah teh tah panginten insyaallah nya kusim kuring panginten di guar duka enjing duka pageto perkawis anu nembe upami disebatkeun malam cek bahasa Indonesia mah penabuhan tabu pertabuhan kitu eta tah panginten kunaon cenah kapungkur meuneurak kunaon aya mah kirang neurak urang guar mudah-mudahan enjing atanapi pageto. Nah kitu Eta teh apa pun rapat di Bandung Wadewo. Heeh. Ciksna mang pangiekeun pamali soalna eta mah geus teu mental ka barudak tesna. Anu nyuwunkeun request teh. Nuhun. Insyaallah siap. Tah panginten sim kuring kapan kamari teh parantos ieu mangana ieu patosna guar. Guar arada laib. Eta deh hansip teh alhamdulillah parantos lengse. Aya anu ngomen moda Teh Yuli Naon cenah? keren pisan euy Masih cenah. bodoh. Sim kuring teh gaduh hutang ka nyeuna teh. Kumaha? Kapan bade ngulem ka dieu mung sim kuringna nu repot keneh gitu. Insyaallah-nya Teh Yuli Aya mantra gitu. mohon painten sim kuring nyuhunkeun nomor WA nya tah supados gampil komunikasi gitu. Padahal mah katung narojol ka dieu Mohon dan tetep ieu. tah eta paintennya Teh Yuli insyaallah painten ke urang agendakeun nya Teh Yuli urang di dieu sasarangan anjeunna teh kapan ngawihna kieu. Kieu pokona mah lamun aya lain mah ngawihna mah kieu. Kieu teh teu bisa ngawih kieu lain. Sip-sipan teh eta. Tah palgi sadayana hapuntenna anu kasuhun nya modai naon wae anu disaurkeun ku sim kuring panginten kakirangan oge kalangkungan. Bilih aya tutur sahur nu teu kaukur rek kabasa nu pasalia
pilih aya bahasa anu ngabentur kana tuweuh ulah siga engkrot dia. atana pin ngabelentrang kana tara Belah. eta Penjual. ternyata hapunten we kasana oge peserta can hunduran painten urang ngahaturkeun nuhun hatur nuhun Kang Bustom parantos hadir di ieu tempat hatur nuhun Kang Elai Ya. Kang Ubuk Kang Agung oge pun hatur nuhun nya Kang Eng mah biasa we jangan nama Biasa we. somai gitu nya Nyate. oh nyate Aduh. pan Itu. Si jimat yang sate. Tuh. kudu digugu Iya. udah hiji-hiji nama kudu Kudu. digugu kaeta tah panginten hatur nuhun ka para wargi anu manco dina Facebook-na Kang Eng ti kawit anu ti Mojokertona ti Bandungna ti Lembangna Di Bogor, Kang ti Bogorna, Tony. Kang Tony Di seberang laut. di seberang di Citayam Di di Riau. Saliskanten anu ngajomantara gitu panginten hatur nuhun pisan ti simpeuring kana partisipasina tong hilapnya para wisadayana ieu panginten bakal tiasa dibuka deui engke dina Biasa. akun YouTube Karinding Lingkar. Lingkar kantun subscribe burungkeun loncengna Kenapa? tah Soalnya kaping 16 Agustus bade alah saur deui. aya iklan terakhir para Iklan. insyaallah kaping 16 atau nanti kaping 17 baik kumaha sapukna sareng Pakapolsek Nah, Karinding Lingkar sareng komentar Muda Ciawang bade ngarona deui ngaguar Ngarona deui. ngalaih sapertos kamari lain. live Wah. insyaallah upami janten ieu mah temana teh veteran wah kumaha ge naon 17 Agustus hari kemerdekaan itu tah panginten insyaallah simkuring oge bade komunikasi sareng Polsek oge padan ramil Nah. supados tiasa hadir kanggo ngisi dina acara ngarona spesial kemerdekaan. Hatur nuhun para wisadayana sakali deui tina partisipasi mudah-mudahan panginten tiasanya termotivasi kanggo sadayana dina raraga naon ngarawat budaya, ngalestarikeun budaya, oke, ngajaga budaya pada khususna. Kitu moal burung urang tutup poe ku lagu Ngarona. Ngarona di wae. Ngarona di wae. Ngaronda urang ngaronda ngaguar budaya Sunda ayeuna urang waspada budaya tinggalasna hariring di tengah beting bumi alam asa jempling urang kudu sing areling budaya bisi dipaling budaya Sunda kaluruh budaya dengan sabebeng leungit urang jaga singgasir budaya Sunda kaluruh budaya dengan sabebeng leungit urang jaga singgasir. Hariring di tengah peting bumi alam asa jempling urang